Geus sal di dia turunkeun. Turunkeun. Turunkeun batana. Heuh. Mang. Nam turunkeun. Urang nu ti luhur sok Mang tiandap nampanan. Aing. Sok buru-buru. Ieu mobil alus-alus mogok nu dirasa tuh kumaha coba hujan ieu teh. Nah, hajijig kana mobil mogok. Urang ti luhur, Mang nu nandean di handap. Entepkeun buru. Aing nyoba hujan deui aing. Ah, Sok buru-buru. Tah kitu. Cih, namang budak galak ka mana? Rio. Mun teh rem mobil atuh. Bisa atuh bantuan saya teh enggak sing bae kakataan bata. Nah si aya naon ngadodorong mobil budak. Turunkeun bata geuwat hujan kalah kamu ngadodorong mobil nah naon maksudna sia? Aduh, aing Faisal. Aduh, emang budak. Ku aing dititah nampanan bata kalah nyurung mobil. Geuwat barantuan aing sing bae atuh ye hujan. Ih, aing mari jeung nu budak mah. Capran ku aing geus goblok. Ngomong teh tadi sia teh sugan aing mobil mogok turunkeun bata, turunkeun bata. Sumur sia. Sia.